Ujung. Eh? Awan, ya. Apa tarikh pemilu ini teh? Oh, oh. Tarikh etan. Rek ka mana ayeuna urang? Naon dek ka mana? Oh, nyoblos. Nyoblos. Oh, kan nomor sabaraha? Nomor hiji. Oh, Mantap. Mantap Mang Asep. Nomor hiji teh Pak Anies teh ya, Mang Asep. Ah, Anies, Pak Anies. Ah, Jeung Pak Muhaimin. Ah, Oh, eta urang-urang karena Allah we urang mah ngadukeunnya. Ah. Gitu. Mantap. Ah, mantap Pak Asep. Aku setujuan gitu urang teh. Pada kolot urang mudah-mudahan ya urang kaumurannya di presidenan ku Bapak Anies nya. Mudah-mudahan sih keumuran dah. Urang mau sakit-aki. Heeh, urang teh karena budak orang mah kan meureunnan non ngaranna teh. Heeh, generasi penerusna, heeh, budak orang aya urang mah udah geus kolot. Kan urang teh urang tujuan makanya we mudah-mudahan Pak Anies sing suksesnya. Heeh, gitu. Hatur nuhun Mang Jo. Hatur nuhun atuh ka Bapak Asum nya, mudah-mudahan anu satujuan mun teh mah barengan jeung Bah Uju anu bade ngadukung Bapak Anies sama Pak Muhaimin Iskandar, mudah-mudahan sing sukses abdi sing kaumuran ku abdi. Nya atuh mangga lajengkeun deui Mang Asum bilih nuju barang damel Mang Asum mah. Nuhun. Oh, Mang Asum ya. Mang Asum.